Rais dan keluarga besar Bapak Muslimin. Bandona alus, sirung alus, biwir alus, ditempoti harapi gigi dan hajat jal pisang kelakuan si kasetan kuntakan di jalur tersirik na unggal minggu loba nubano nahaku naon nubano nama jika nama ngerasa asa aing hadir rupa bisa payu kasasaha tungtung na jadi cilaka kulit kelir koneng cangkang cau untung na bodas tipung tarigu diwir berem-berem jawir hayam panon coklat kopi susu nganaha atuh betimu murah hible hirup daik jadi runta ulah bangga bisa gunta ganti jalur kamu jeng poho di baju hai kang nada warga besar Bapak Muslimin. Pandona alus, sirung alus, bibir alus, ditempoti harti gigir manimu kan hajat kal pisang kelakuan si kasir asa aing hade rupa bisa payu kasasaha tuntung na jadi cilaka kulit kelir koneng cangkang jauh untun na bodas tipung tarigu biwir berem-berem jawir hayam panon coklat kopi susu nganaha atuh betimu murah geble hirup daik jadi runtah ulah bangga bisa gunta ganti jalur kamu jeng poho di baju Hilda Production hai kau nada keluarga besar Bapak Muslimi. Pandona alus, hirung alus, biwir alus, ditempoti harap di gigir mani mulus, hajat kal pisang kelakuan si kasetan kuta ganti jalur tersirik na unggal minggu aku nao dugal misloba nu bangor nah aku nao nu bangor wanu jika nama kerasa asa aing hadir rupa bisa jadi cilaka kulit kelir koneng cangkang jauh untun na bodas tipung tarigu
biwir berem-berem jawir hayam panan coklat kopi susu nganunah atuh betimu murah giblek hirup daik jadi rutan ulah bangga bisa genta ganti jalu tomajeng poho di baju.